orang. Yahudi baheula asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Musa rasulullah. Taturunana tina eta perjanjian teh kudu dipiara ieu katauhidan teh. Hartosna aya nu hubungan sareng langsung sareng Allah disebutna hablum minallah. Terus wabil walidaini ihsana berhubungan jeung papada manusia berbuat baik ka ibu rama, ka yatim, ka miskin. Terus waqulu linnasi husna berkata kepada manusia kebaikan. Nugeusina nyata marentahkan saya juga tidak kaonan berkata jujur katanya. Terutama yang mendasar harita adalah tentang Nabi Muhammad. Anu banyak diopinikan atau Nabi diobrolkan goreng. Padahal ayat dina soret, dina dokumen gitu, dina dokumen Toret, dina dokumen Injil tentang Nabi Muhammad, tapi mereka berbohong sehingga mengajarkan para tokoh para pengikut nanti bahwa Nabi Muhammad itu bukan Nabi dan Rasul. Nah, artinya kan tidak berkata dengan benar, tidak berkata dengan baik. Tayoge salah satu akhlak sosial. Jadi berkata baik kepada orang lain itu adalah bagian tina tuntutan realisasi tina perjanjian gitu. Margi cariosan teh salah sarios alat atau napi media pikeun komunikasi berhubungan dengan orang lain itu dengan bahasa. Dalam cariosan orang banyak menyakiti orang lain atau napi cariosan anu matak maksiat kuduna contohna amar ma'ruf nahi mungkar kalah dibalik gitu nya. Kalah ngarang kana kasayan, kalah ngamarentah kana kamungkaran. Tah eta teh husna. Kata-kata yang tidak baik gitu. Tah poin selanjutnya nu janten bahasan dina dinten ieu adalah waqimus shalah. Kudu negakkeun ngadegkeun salat. Hartosna di Yahudi teh aya salat gitu. Tapi di zaman Nabi Muhammad waktu itu loba jelema anu ninggalkeun kana salat tersebut. Atawa salat nu diganti dengan praktek-praktek yang bukan praktek sholat sebenarnya. Artinya secara garis ageng si iblis teh sukses ngagoda kaum Yahudi waktu itu sehingga aya beberapa jelema anu ninggalkeun sholat atau cara sholat nanti dirubah. Jadi Nabi Isa dan Nabi Muhammad Musa oke sami sholatna sareng Nabi Muhammad. Aya ruku, aya sujud gitu. Ayeuna seueur kana aya nama dina kumargi media sosialnya janten kadang-kadang di setiap lembur atau di setiap daerah teh ka-update gitu. Sehingga Yahudi ortodok atau Nabi Nasrani ortodok kan sholatna teh sami aya berjamaah, aya ruku, aya sujud gitu. Tapi kadienakeun termasuk masih di zaman Rasul kan terjadi sebuah perubahan besar. Walaupun jelema sholat kadang-kadang kan sholatnya teh ukur naon curug peningnya
netelan kiri kanan pelebas susu terus netelan tarang gitu kan ya, bentuk sholat nanti. Atau ngaden pujian di mana, di tempat ibadahna wujud sholat nanti bari eta ge teu ngpoe di waktu saminggu sakali, padahal sholat mereka itu sapoe sakali gitu, nu wajib dan jadi tuntunan harita. Nah bayangkan ku Nabi Muhammad dalam kapasitas sekali dayanya sebagai pemimpin eta Yahudi diluruskeun kudu daek negahkeun jeung ngadegkeun salat. Artinya Rasul memerintah supaya mereka melaksanakan agama dengan sebenar-benarnya. Nah itu, dan itu dilindungi oleh Rasulullah karena la ikraha fiddin, tidak ada pemaksaan dalam hal agama. Ya walaupun tata cara sholatnya mungkin rukuna dan sebagainya mungkin ada beberapa anu teu sami, tapi intinya setiap umat Rasul itu mengikuti apa yang dicontohkan yang dilakukan ku Rasulna, karena isi nama taatna gitu. Taatna model kiblatna Yahudi jeung Nasrani teh teu ka Ka'bah tapi ka Baitul Muqaddas. Teu ka diamek pan ku Allah, teu ka dicare kudu dina kiblat ka Ka'bah. Padahal dina Taurat jeung Injil ge iraha Baitul Muqaddas jadi kiblat. Dari zaman Nabi Adam, zaman Nabi Ibrahim, nu Nabi Ibrahim tersebut, nu Nabi Adam tersebut diakui ku Yahudi jeung Nasrani, kiblat teh anggar ka Ka'bah teh baheula oge. Tah jadi pelurusan eta. Pelurusan eta. Artinya sholat teh dina berbagai macam syariat Rasul 313 124 ribu nabi tetap aya, karena sholat siga puasa, jadi salah satu bentuk pikeun nyobrogkeun diri urang ka Allah Subhanahu wa taala. Itu makanya di setiap ajaran Rasul aya sholat. Tah godaan eta teh pan bakal datang ka Islam oke, sok aya berarti ngali. Contohna perubahan waktu. Sok sanajan teu nyebutkeun salatna 5 waktu berubah, contohna terjadi saminggu sakali. Pan aya jelema anu KTP-na Islam tapi salatna saminggu sakali itu Jumaah ngumpul. Bahkan aya nu setahun sakali Idul Fitri ngumpul. Walaupun teu nyebutkeun yen salat jadi minggu sakali atau jadi setahun sakali. Ngan hartina iblis bisa ngagoda ka eta si jelema. Bahkan mungkin jelema nu hade ngomong nama bisa ngajakan ka batur. Terus perubahan syariatna aya memang menganggap sholat tapi kadang nyebutkan sholatnya cukup kunia. Asal ingat teh cenah ka Allah dari sini sholat teh ingat gitu nya. Dalilna naon aqimi sholata li dzikri, tegakkeun sholat untuk mengingat. Hartosna esensi sholat itu mengingat. Berarti lamun terus mengingat eta teh sholat gitu kan. Padahal perintah teh aqimi sholat heula. Hikmah sholat itu untuk mengingat. Hartosna lamun usul. Lamun sholatna jadi teu aya dek bagaimana mengambil hikmah atuh. Ujang teh ada lahar meh wareng gitu.
Berarti eusina dahar teh supaya wareg. Cokot we waregna urang teh. Teu dahar. Jang tuang jang wareg. Gitu nya. Sapoe eta memang kuat sapoe mada waregnya. Kadua poena jang dahar jang. Wareg. Rada leuleus disebut waregna oge. Poe katilu mah jang dahar jang. Ngomong nari geus sarosos atuh kurang dahar. Artinya nyebutkeun wareg bari harosos itu adalah sebuah kebohongan, seperti kebohongan anak jelema nu salat cukup kunia. Nah itu kan sekali deui godaan ke umat Islam. Hiji-hijina agama anu murni ke umat Islam adalah agama tauhid upaya aya di dunia adalah Islam. Sehingga iblis dari berbagai penjuru dunia teh ngahuruf gitu, pikir ngagoda agama Islam. Satahap. Pada akhirnya mah aya jelema nu wani nyebutkeun salat can wajib atau nabi teu wajib. Tah eta mah geus murtad. Coba bari salat mah ditanggukeun ku Rasul, ditanggukeun ku Quran, ditanggukeun ku ijma sahabat, ijma ulama kana wajibna. Sehingga disebutna teh eta makluman minan dini bidurorat. Siapapun tahu salat itu wajib, kemudian dia tidak mewajibkan, maka itu tiba karena kufur. Gitu. Jadi lain naon lain ngan ukur dosa, tapi batal atas syahadatna. Sabab ngatu wajibkeun perkara anu geus wajib. Sami disebutna saum, zakat, sami. Tah eta teh bedana mun ayeuna karek berbicara persona, umat Islam karek berbicara persona. Hartosna tidak merambah karena ketentuan hukum. Tah Yahudi mah jeung akhbar jeung rubana ngarobah kana hukumna teh gitu. Ya. Jadi si ketentuanna teh dirobah langsung tulisan dina Tauratna tanapi dina Injilna teh. Da teu dijaga teh Al-Qur'an mah hukumna tanapi eusina jeung literatur anu aya dina Islam dijaga walau khususna Al-Qur'an inna nanu nazalna dzikra wa inna lahu lahafidin dijaga. Tah artina iblis teu bisa poe ieu intervensi karena ngarobah Quran. Walaupun usahana cukup banyak di berbagai penjuru dunia, termasuk membuat opini bahwa Quran ayeuna teh can sampurna. Itu kan mempengaruhi keimanan umat Islam. Tidak berhenti terus mereka begitu. Itu satu. Nu kadua, hese mempengaruhi karena Al-Qur'an, karena dasar-dasar hukum dina Islam. Tapi kekeh kumaha carana jelema supados eureun salatna. Tah makanya tandingan saingan kegiatan. Kumaha carana jelema supaya eureun salat? Dibebejokeun supaya pokok kana salat. Jeung supaya eureun tina salat. Maka jelema aya nu sadar kabebenyokeun, contohna jon-jon nonton TV sehingga coba salat. Tah ngalarang tadi eureun salat secara juklak hukum mah susahkeun. Tapi ketika menggoda eta jelema nyieun saingan kegiatan supaya eureun salat itu iblis terus berusaha.
Begitu juga kana kami sejenna supaya eureun belajar, supaya eureun ngaji, supaya eureun ngapakeun dan seterusnya. Terus dibere pang bebenyo gitu. Dibebenyokeun. Kumaha carana supaya subuhna kaberangan? Gitu kan? Yakin jelema teu bisa subuh teh jadi teu wajib, teu wani nyebutkeun kitu mah. Dina hatena tentu nyebutkeun yen salat subuh teh wajib, tapi kumaha carana ngabebenyokeunna supaya sok sanajan wajib tapi teu dilaksanakeun kumanehna. Bere we kaulinan pan. Kaulinan main game contohna teh. Terus we nyawa HP. Alasan berdaring gitu. Jeung terbelajar online. Tah sok buktikeun. Lamun teu saprak belajar online kemudian bisa merubah kualitas manusia. Mana buktinya? Hartosna nu kudu mah seueur tersita. Teu bisa nyalahkeun barang, jeung teu bisa nyalahkeun teknologi. Karena seluruh eksistensi nu aya di alam adalah ujian. Tinggal ngitung apakah orang lulus ujian atau pinter. Tas terus gitu. Jadi poe ieu anu keur besar-besaran dijieun ku setan khususna nu berhubungan jeung ibadah khususna pisan salat teh nyieun saingan kegiatan. Supaya jelema najan nekadkeun wajib kana salat tapi kumaha carana supaya eureun. Ah keukeuh jelema teh salat. Tah iblis mah dan teu kapok. Kumaha carana supados ya rada usaha-usaha lah salatna teh teu bira-biru gitu nya. Aya adan Allahu Akbar cek indung teh jang beres salat mama karek adan. Nah keula kagok ieu poinna karek tilu siki gitu. Lah kagok ieu keur perang rame. Ya, jom deh jam 1 sholat lah. Ih, ramena cenah mah ke heula ye. Kareke jam 1 terus saya kareke. Tah eta nyeun saingan kesibukan. Nah jadi benteng seperti itu tidak bisa kecuali oleh diri sendiri gitu. Artinya dia lamunnya karena diri kudu sing dikontrol eta diri supaya tidak terjebak, tidak terabaikan dengan hal-hal yang seperti itu. Jadi sampai dakwah kabatur teh ngajak kabatur teh dakwahan heula diri gitu. Rasul masih andua Allahumma inna ala dzikrika wa ala taatika wa husni ibadati. Ya Allah tulungan abdi supados abdi teh naon inna ala dzikrika selalu mengingat anjeun. Teu kageman kuna naon nu dipinget teh anjeun. Tah doa eta contohna teh nu Rasul pan eta teh doa teh supaya dakwah kana diri. Supaya orang selalu ingin emut ka Allah. Wa ala taatika jeung kana taat ka anjeun. Contohna urang laek salat. Teu kageman kunana. Wa husni ibadati jeung sae ibadah anjeun hartosna teu daek kuku salat teh pelajari ilmuna bisa anu salah keneh gitu. Pada ma husni ma alus ari ibadah teh ari teu make ilmu mah. Baik sholat, haji, puasa dan sebagainya. Supaya saya berarti sesuai jeung ilmu.
tak eta Rasul ngajarkeun doa sapertos kitu. Padahal Rasul mah pantos sae da contoh kan Rasul. Tapi anjeunna senantiasa ngadoa kitu, Allahumma inna ala dzikrika wa ala taatika wa husni ibadatik. Nah, eta teh hartina teh urang teu tah ngadawaan kana diri. Ya. Berarti ngalawan kumaha? Balikeun kumaha carana nyibukeun diri dina kebaikan. Nah gitu. Jadi Yahudi waktu itu loba jelema anu geus ninggalkeun salat padahal salat sami dititaku dina kitab Taurat teh. Nah Rasul disuruh meluruskan karena paham-paham karena karakter kelakuan Yahudi di Madinah, terutama anjeunna sebagai pemimpin. Tak gitu, tak urang mah meureun nu disebutkeun ilmuna salat teh kudu apa? Naon pambatalan salat, naon rukun salat, naon syarat salat. Anu tos maklum. Nu kadua tugasna teh wa atuz zakah. Tugas berikutna wa atuz zakah. Kudu mikeun anjeun azakata kana zakat nyumponan. Kudu nyumponan kana zakat. Bahkan zakat di zaman Nabi Musa mah 25%. Ya. Lamun harta perdagangan 25%, tak umat Nabi Muhammad mah dikurangan. Dan dikurangan bahkan pisannya ke 25 pakai koma di tengahna 2,5% gitu. Tina zakat mah. Ditambih Nabi Muhammad mah ya zakat fitrah, zakat badan disebut. Artinya pembersihan diri tahunan. Zakatnya tina tazkiyah, tina zakah yuzaki zakatan tazkiyatan. Hartosna pembersihan. Atawa tazkiyah teh hartosna an-namwu berkembang. Jadi analisis fisik jeung analisis ruhiyah beda. Urang boga duit 100.000 nu 87,5 dipake tuang, dipake ngaleut, dibikeun ka kolot, dibikeun ka yatim, ta anu 2,5% anu 2.500 dijakatkeun. Ta anu berkembang mah anu 2,5%. Nya anu bakal nambung mah anu bakal berkembang mah timimiti berkembang 10 kali lipat, 100 kali lipat, 700 kali lipat, nepikeun ka bigoeri hisabin, nepikeun ka teu kahitung. Nah dulu aya nu namina korun di zaman Nabi Musa teh ke dicarios dan dipayun. Tah korun mimiti nolakna ka Nabi Musa teh kulantaran bab zakat. Jadi nganggap kana zakat teh majeg gitu.
karena dia beranggapan hada min ilmin indi ieu sakur harta banda nu dikumpulkeun teh lanang tanaga kuring jeung ilmu kuring. Nah itu cara pandang. Padahal hiji si Korun teu pernah investasi jeung udunan ngilu supaya manehna hirup jadi jelema, itu nu pokok. Nu kadua dina hirupna oge teu ngilu udunan nyieun pare, nyieun taneuh. Nya jelema begitu kaluar teh da baroraah gaduh nyamuk ge henteu. Wallahu akhrajakum mim butuni ummahatikum la ta'lamuna say'a. Jadi boga baroraah punya tahu oge henteu kada jelema teh sampe meh boga teh kudu nyaho heula gitu. Dek boga kumaha teh nyaho. Ini teh jelema teh nyaho mobil terus hayang mobil terus berusaha hayang boga mobil kakara boga. Bahkan loba jelema anu eta teh hartana teh sabenerna mah nu manehna nangan kulantaran teh nyaho. Diantep kada teh nyaho. Seueur panu kitu nya. Aya beberapa bidang tanah di daerah selatan. Teu puguh nu bogana teh dari zaman Belanda keneh. Ting nu Belanda amun Belanda geus ieu susuratana teh dijelaskeun. Ayeuna teh kan dibagi-bagi tah. Dibagi-bagi kudu mamihan. Jeung anu aya akses kana nyieun susuratan. Kudu bagi. Aya we informasina anu kabagian 2 hektar, 1 hektar nya. Teu teu puguh kitu teh nya. Aku sokomo lamun geus berbicara bisnis pengembangan eta harta ke nanaon atau kontribusina ketika jelema contohna teh tani lain puguhnya nu katingali kan hanya beberapa persen kontribusi jelema mah tanur unggul ngaageungan ngabuahan dan sebagainya mah teu ngilu pipilueun. Tapi pipilueun teh kan teu sadar kadang-kadang jelema. Jadi lamun Allah nanya ente eta dipenta kontribusi kitu nah betul mere padahal kontribusi Allah nu dibikeun ka anjeun teh leuwih loba. Pengusaha contohna tambang batu bara, saha jelema nu bisa nyeun batu bara, saha jelema nu fungsi neuneun. Contohna uyutna neuneun wur kana jero taneuh di Papua. Teangeun inju cenah engke. Ari injuna teh urang Amerika. Cirina digalina teh urang Amerika pan Freeport. Saha nu ngilu neuneun teh aya. Lamun eta kutuhan anu kuatur contohna kutuhan matahari cek Jepang bisa teh ngabuktikeun matahari nyeun batu bara di jero taneuh. Taneuh we syariat mamana oge teh mimiti Nabi Adam dugikeun ka Nabi Muhammad kudu aya kontribusi nu dibikeun. Sabab seluruh alam ini fasilitas untung dipasihkeun ku Allah sapali keur dipake ku urang gitu. Itu tegas mangrupi kudu disyukuran sakitu oge. Ta Allah mamenta sebagian sabab Allah nakdirkeun jami teh yakbidu wa yamsud. Aya anu direbarkeun rezekina ku Allah. Aya anu wayah besut
dikekang ku Allah teh seueur. Teu seueur eta teh geus jadi salah satu manajemen pengelolaan Allah. Bikin ujian kerja menuduhar supaya memberi sebagian kan kurang eta tadi. Namun jelema jernih jeung objektif berpikir itu akan menjadi solusi hidup dalam sosial masyarakat. Ya. Solusi kedamaian, solusi menghilangkan kesenjangan sosial, kecemburuan sosial dan sebagainya. Hanya agama Islam bisa. Dan sejen mah cenderung kapitalis. Nu penting urang dengar bae batur mantep. Sehingga di setting kapitalis itu kumaha carana semuanya menjadi miliknya dan menjadi dina telunjuknya. Akhirnya dibingkai jelema sebagai supaya jadi hamba. Sekian juta jelema nu sakola ti Sabang sampai Merauke ti mimiti SD nepikeun ka perguruan tinggi. Kurang lebih 1.300 perguruan tinggi sa Indonesia. Tujuanana naon? Supaya memberi gawe. Ya. Hartina dibingkai supaya jadi penghamba. Tages ngerasa penghambaan akhirnya disetir sehingga aya ketergantungan. Kayak itu kan cara-cara godaan-godaan ti. Aya anu berprinsip sama rasa tanpa mengabaikan dengan mengabaikan hak kepemilikan. Eta oge salah oge gitu. Salah oge. Karena apa? Karena Allah bakal ngukur jeung nguji. Tadi teh asetna aya sabaraha jeung kadaekna siga kumaha. Kapungkur sabaraha sameme aya lembur Pulau Jawa teh leuweung gitu. Raja aya jelema nyirian ku pager atau kunaon atau nepi di ieu. Ayeuna ge masih berlaku di pedalaman Kalimantan gitu. Lemparkeun we tombak keseng tadi mana tombak geureun eta tanah saya gitu kan. Baheula gitu. Ukur. Dina syariat Islam eta ngaranna ihyaul amwat. Ngahirupkeun tanah mati. Cek aturan dina hadis. Zaman nu magari eta kebon, maka eta kebon jadi milikna. Nah, artinya orang lain tidak ada hak ngaganggu karena kebon tersebut ia diatur ku Allah, dia diatur ku Rasul. Jelema beuki dia kan beuki sarakah. Nah, ini mengundang kecurigaan. Salah satu yang meneliti itu adalah Karl Marx yang kemudian menjadi aliran Marxisme. Bagaimana ngaruh harta kekayaan kapitalis dibikeunaan ka masyarakat tanpa mempedulikan hak pribadi mereka. Ya oke salah gitu. Tak sekali deh. Solusi jalan tengah anu bakal menyelesaikan permasalahan adalah Islam dengan sistemnya. Jadi bukan Islam dengan KTP-nya, Islam dengan sistemnya. Tuh. Nyelesaikan cokot di beungar bikeun ka nu miskin.
Matak bahasanya ketinggal di surat bab zakat di surat atau bab khud min amwalihim, ambil. Nah, ayo harus ada pengambilan. Nah, kaum Yahudi di Madinah waktu itu sudah lupa tentang kontribusinya. Nah, zakat termasuk pilar Islam. Di zaman Nabi Musa, di zaman Nabi Isa, di zaman Nabi sebelumnya ada. Karena sosial masyarakat mati baheula nepikeun ka ayeuna ge sarua. Aya jelema nu boga tanah 100 bata. Atau aku Allah teh dibagi contohna teh 100 bata ewan jelema teh. Da akar Allah menentukeun albastu jeung yakbidu. Anu mah lebarkeun harta jeung anu jeung nyepikeun harta teh adalah Allah. Tukang ojek sami turunna teh jam 6 balikna sami jam 6 maghrib. Sing inget bebenangan mah sarua. Atawa di keluarga we contohna. Mun urang napa kurang budak kitu nya. Urang boga budak 4 arulin we di jalan. Atana di dieu hareupeun tarajo teh saurang datang ka dinya teu wabuk si dede hayang permen ya bere nah ari nu tiluan nu teu dibere adina jeung lancing itu kan bukti Allah menggenggamnya jeung Allah malebarkeun atawa lamun ukuran golongan sarua golonganna teh PNS na teh gajina sarua ada sagolongan. Tapi kabogan nama saya karena ayat pulakan tadi. Nah subhanallah dengan setiap rasul seperti itu maka butuh aturan untuk menyelesaikan permasalahan sosial. Nah Islam menyebutnya zakat. Kumaha cenah kafir cara kontribusinya di luar Islam. Tah kafir mah ngaranna pajak jizyah. Nah tan kete ieu mah pan ka Allah tah. Terus Rasul tadi luruskeun cara berpikir teh. Berontak tah Yahudi Bani Quraisyah Yahudi Bani Nadir serang Rasul teh sawareh Islam, sawareh kabur, sawareh cicing. Terus sampai tahun ke-7 Hijriah. Jadi 7 tahun di taslungsurna surat Al-Baqarah habislah Yahudi di Madinah. Kalabur numbung oge keluar, tapi bukan berarti dirinya teu aya agama Yahudi. Ngan teu macam-macam kapimpinan eta ka Rasulullah. Nah, ketika terjadi Futuh Mekah, jangan dianggap bahwa itu semuanya persona asup agama Islam. Perang Hunain wae kacampuran musyrikin jadi ngaliru perang. Nu mukmin sebagai peloporna tak kafir nu ngilu teh nyaeta jelema anu integritas kepemimpinanana ku Rasul. Nah, jan secara personal mah agamana beda. Jadi maksudnya surat An-Nasr yang hulu nabi dinilai apa aja berbondong-bondong karena agama Allah teh siap dengan sistem agama Allah gitu. Ari agama personal mah beda-beda. Sok sanajan waktu Futuh Mekah itu mayoritas. Nah, jami itu kontribusi sosial naon? Tah ku zakat mah boga ganjaran mangana mah. Tah tak bentukna teh ku jizyah. Sami ya kontribusi. Gersa dipakai nasami ger sosial ke masyarakat umat Islam. Tanuri urang gitu ayeuna. Naon ribu teh nya kudu mayar pajak, terus nya kudu mayar
kumaha itu wayahna we. Wayahna kudu ditampi gitu. Ayeuna urang teh jakat doraka dia walong ge. Eta we cenah mang ditu jakat teh bisa. Tapi bisa ada beda akan atuh. Jeung beda kontribusi. Subhanallah. Tah eta nya nu kedah dipahami kurang. Terus objek zakat pentingnya objek zakat. Innama shadaqatu lil fuqara wal masakin wal riqab wal ghorimin wal amilin wabnus sabi wapi sabi. Nah, dalapan. Nu dalapan ieu mayoritas jami, bahkan sabilillah oge cek kalau jumhur mah jami. Hanya beberapa orang anu sabilillah bentukna sosial benda gitu. Model masjid, jalan. Artinya lamun pendapatan zakat satahun 7 poin mah keur pengentasan masalah sosial. Masalah masyarakat. Sabab maju jeung mundurna sebuah negara tergantung bagaimana pendapatanna masyarakat. Dina kalebah pendapatan kategori miskin, kategori fakir, kategori loba hutang, ya. Kategori dikekang ku batur kebebasan nah hamba saya. Itu adalah indikasi negara teu maju. Itu mah sami ukuran kitu mah sadunya. Maka naon sababna Indonesia disebutkan negara berkembang? Karena tadi fakir miskin masih kena loba. Dan sedang dilakukan. Insya Allah masih kena aya jelema nu idealis untuk mengentaskan kemiskinan. Ya. Walaupun aya anu ahli bisnis. Maksana kemiskinan itu hanya dijual. Ya. Nah itu di mana eta dana? Nu tadi teh tina pajak. Tina pajak. Keur mengentaskan kemiskinan. Kan sami secara sosial, secara ilmu sosial jeung ilmu kenegaraan mah bakal sarua, tapi sing inget sekali deui. La'alakum takun. Orang bisa beda itu nilainya diukur apakah dia melaksanakan perintah Allah atau lain. Sehebat apapun sistem dunia, saya yakin itu adalah meniru sistem Allah. Walaupun mungkin bukan atas nama Allah. Nyaah kayakin kamiskin kapakir adalah naluri manusia. Dek naon aya agamana, dek suku adat naon wae, dek aliran kepercayaan naon wae, pasti aya naluri nyaah kana fakir, nyaah kana miskin, nyaah kana samsara. Terlepas dek di golonganna tanda lain jelas naluri eta aya. Nu jadi masalah apakah itu perintah ngarasa perintah Allah atau lain? Eta nu kudu beda teh mah di surat Al-Baqarah ayat kahiji dalika kitabu la raiba fihi hudalil. Pertama yang harus kamu pegang adalah rujukan. Apakah kamu berbuat baik kepada orang tua itu karena melaksanakan Al-Qur'an atau melaksanakan adat istiadat? Nah itu nu kudu jadi motivasi. Hari orang ngesian soal teh karena memang jadi siswa di sebuah sekolah atau nabi tama kesel wae gitu ya. Jadi senang ke lamun UAS ujian akhir semester minta ka guru soalna keur emak bahwa budak teh minta ka guru emak cenah dek ngalaksanakeun dek eta dek ngeusian soal gitunya
ayeuna pan kudu dipenta geningnya. Kudu nanti budak pan ngeusian soal teh kan ilmuna we jadi bulan seunna dieusian soal teh. Nah itu budakna mah jauh-jauh teh ulin. Cenah dahar rese cenah dititah oge kitu teh apa? Eta teh teu salah mun kitu fakta nangan siapa yang salah gitu. Manajer teh salah. Ya. Nu nyieun sistem gitu, nyieun aturan. Tak satu-satunya problem sekali deh program sosial bakal beres namun paham. Nah geuning cenah ayeuna geus loba zakat sapertos kitu tapi teu bisa menyelesaikan masalah. Kadang tadi teh akan manajemen pengelolaan. Kadang-kadang kan orang mah disebutkeun fakir miskin teh kumaha titinggalian. Ya. Kayak jelema apa? Sungguh terpaksa teng aku menyanyi teng. Karena orang main terpaksa banyak jeung nyanyi anu jempe we gitu nya. Tah, meh teu gandeng bere 500 gitu. Ya. Jadi waktu ditanya cenah teh jabat-jabat cenah. Kange namihan beli sawah cenah kira-kira sabubaraha juta deui. Artinya sebenarnya. Nah, artinya naon? Tadi teh jadi cara berpikir pengelolaan. Lantaran titinggalian siga gitu, dikeun nya. Tah lamun kami nih mah sabaraha aya miskin di Garut teh tina 2,5 juta penduduk. Sekian. Sabaraha aset zakat di umat Islam itu? Ya. Sabaraha aset pajak di kurang kabir sekian. Babungkul tak. Tambah aset-aset BUMN, hasil Papanayan, hasil pariwisata di Papanayan, Cipanas dan sebagainya. Ya. Kumpulkan semuanya. Anu milik bersama, milik negara. Contohnya miskin teh aya 500.000. Tahun ieu mah targetna tong wakaloba. Ieu bisa dihitung per kabupaten ya. Tong wakaloba teh 500.000 contohnya kasus di Garut ya. Berarti 2 juta halus menengah ke atas 500.000 miskin atau fakir. Kurang selesaikeun heula contohna teh 100 orang. Nu prioritas. Nu hiji contohna teh ahlina teh tani. Nya. Nah dikelola segitu itu mah mungkin beberapa tahun ke depan eta 100 orang teh jadi mujaki lain miskin lain jadi mustahik. Tah mami naon margina kisaprak zaman para khalifah Allah nyata Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali terus dinasti Islam makin kesini makin maju karena tadi manajemen pengelolaan misalnya. Subhanallah ya. Kemudian borimin. Jadi kan hutang teh sesuatu anu ditanggudan ku Rasul teh. Artinya lamun urang nyuna entong di cita-cita teh hayang boga hutang teh. Justru kedah tahun. Jadi sakira-kira orang bisa teu boga hutang mah entong ngahaja penting gitu. Sokomo kana hal anu sifatna teh kebutuhan tambahan aksesoris gitu. Allahumma inni as'aluka minal jubni wa kasri wa golabati daini wa kohrir hijab. Jadi salah satu dari tanggungan Rasul teh terlilit utang.
Ari boga hutang mah bae nya da jelema. Tadi teh ulah pikeun ka terlilit. Nah sama tadi ukuran kemajuan umat itu salah satu indikasi sosial nanti adalah saeutik nu boga hutangna gitu. Nah, iPod ieu dibaca ku iblis melalui agen-agen agen-agenna. Nyieun we pabrik hutang gitu. Nyieun pabrik hutang internasional monetary ini teh federasi ya. Jadi Bank Dunia World Bank legalitas nanti IMF kita ngaju kabeh per negara masyarakatna dituntut kabeh kumacarana supaya sabaroga hutang. Nah, pesannya sok ayeuna motor pan nepikeun ka aya sebuah perusahaan anu tengah mikeun cash kudu boga hutang. Jadi sing emut Islam agama Islam teh agama anu miwaran sejahtera. Mumacarana supaya teu seueur emutan, salah satu jadi emutan teh kan hutang. Danya dina fikih, dina kitab mana wae anu lebar bahasanana dina bab muamalah aya mahjur. Timimiti sigana timimiti fikih aya di Indonesia nepikeun ka kiwari ta eta amang-amangkeun mahjur teh can pernah terjadi. Saha nu mahjur teh ta salah satuna teh jelema nu kelilit hutang. Mun kakayaanana dibandingkeun jeung hutangna ieu bakal impas komo mesti kene boga hutang ta eta teh dimahjur. Dimahjur teh diawasi jeung dibatasi muamalah. Subhanallah pokoknya eta teh ditah sejahtera. Jadi ketua RT nanti dicirian. Mun si ieu meuli motor itu pelanggaran sabab mahjur. Jadi nu mahjur mah paling kebutuhan pokok hukum bisa. Namun sababna dibantuan mentana supaya manehna terus tidak terlilit hutang. Satahun sakali sabaraha nu boga hutang kaheulakeun nu mahjur eta. Saperdalapan tina zakat dikeun tah keur rumah hutang ieu. Subhanallah kamu berpikir gitu. Ya. Nah, eta bab zakat. Nah, mudah-mudahan ke depan dengan kadar-kadar nu aya, dengan para pejuang nu aya namanya ieu sing tiasa ngawujud. Naon marginasana sebagai kepentingan umat Islam. Kepentingan seluruh umat manusia. Jadi realisasi wujud Islam rahmatan lil alamin teh anger teu ngarobahkeun rukun Islam gitu nya. Salah satu nanti zakat. Bagaimana membantu orang lain? Zakat teh bagaimana cara membantu orang lain. Jadi semua orang tertuntut kumaha carana saya bisa nunaikeun rukun Islam katilu kan gitu. Lain kieu berpikir teh asik di Islam aya zakat berarti saya bakal kabagi. Jadi dina pikiranna teh kabagi zakat gitu. Jadi tidak berpikir kumaha carana saya aya ngalaksanakeun rukun Islam nomor katilu hayang zakat. Artinya dalam menjelaskan masih berpikiran hayang zakat berarti berpikir sejahtera dulu. Dek teu kumaha umat Islam. Nah, mudah-mudahan dari mulai cara berpikir kadaekna umat Islam, kemudian manajemen pengelolaan
Mudah-mudahan makin lama mudah-mudahan semakin cenderung semakin baik menuju kepada ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya. Bina sakitu dina pertemuan ayeuna mudah-mudahan ageng manfaatna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.